julukan Jamar Muda Sapuasna. Kangge terakhir doa tutup panginten Baristi sanggakeun ka pangarsa Kang Aid Hidayat di Cihaur Propina ti Simkuring menyanak acara manawi seueur kalepatan hapunten anu kasuhun. Sumangga waktos miwah kahormatan ka pangarsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah usalli wa usallimu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil azizil karim wa huwa asdaqul qailin alim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Al-ayah wallahu a'lam bihaqiqatil murad labdun wa ma'nan. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: khaslatani la syai'a abdulu minhuma al-imanu billahi wa naf'u lil muslimin, wa khaslatani la syai'a ahbasu minhuma asyirku billahi wa durru lil muslimin. Sadaqallahul azim wa balagha rasuluhun nabiyyul habibul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin lembur semenutur ngidul bahengalir cobor ngulon mentas jalan kacaina garan sari katampian dinami jinasa keti alun-alun sewu cengkal sepersep daria tatangga desa lemah luhur menangukur lemah putih menangukir di auran batu bulun singkari cep singhari yang tandang tanding lir orai sanca moyan. Simkuring ti Cikalong turun gunung unggah gunung mapai lebak jengbung bulang. Nete akar ngeming jangkar mipir pasir nulung kawing nyisi lamping nepi swiring nyok anyog kaya wengkon pada asih ngarana alhamdulillah. Anu mana waktu terus maju patumutumu jaman kaliwatan halodo kasilih ngiji. Ganti bulan ganti tahun disiksi kumeniti cacak kumangsa diwangku ku waktu. Yuswa urang sadayana teu karaos awahiku gendah jeung betah ku melenang di alam dunia. Parantos dugi deui kana sasih Muharram 1444 Hijriah, bahkan parantos dugi deui kana hari ulang tahun kemerdekaan anu ka-77. Sok sanaos dirungrung ku kabingung ditumpakan ku kasusah. Nete sempleng nicak semplak kitu salah kilain leukeuh ragap teu aya. Usaha di modalan badak tigi celak letik sumawana dagang timul hutang tani timbul daki kuli oge tak tak tai monyetan. Lompat ke darat di soledan gini kacai tiga jemur ece balik ka imah nyarampak tukang kiridit nararagi. Tapi kekesop sanajan kitu kangaranan manusia ku melenang di alam dunia.
kabeh gihayang pamprok jeng kabungah sokoma urang salaku umat Islam kabungah hayang karandapan di dua tempat di dunia hayang pinangih jeng kabagjaan di akhirat hayang kapetik hasilna kaala buahna kapiboga ganjaranana sarta dipernahkeun dina tempat nu dipikarido ku Allah surga ngaranana mugiakum sadaya nu hadir sing jadi ahli surga. Kuhaleta puja urang sanggakeun ka Allah Azza wa Jalla. Puji ka Gusti nu Maha Suci. Salawat miwas salam namu gadi limpah curahkeun ka jungjunan urang sadayana Habibana wa Nabiana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu mana tata titi insan berbudi Kanjeng Nabi nu sajati, lir ibarat gapura nu direngi-rengi atuh semua alum kembang Tanjung. Semua hegar kembang mawar malati jajatining ati samoja nu jadi kadedeh bulan dina tungtung karesedang daunan hejo ngemplok anjeuna lahir anjeuna endah manan kembang anu endah ngadalinding sapanjang peuting nyamuang sapanjang beurang negerakeun kalimah thayyibah ti masyriq dugi ka magrib tugna dugi ka urang sadayana. La ilaha illallah. La maujuda illallah. La ilaha illallah. La ma'buda illallah. La ilaha illallah. La maqsuda illallah. La ilaha illallah. La matluba illallah. Bismillahi tawakkalna 'ala Allah. Bismillahi la hawla wa la quwwata illa billah. Hadirin, alhamdulillah wa syukru 'ala ni'amillah. Urang sadaya diirodah tur diinayah ku Allah Subhanahu wa taala dikaresakeun kumpul ngariung patepung lawung patepang wajah hempak marbayak sadina ye saah taya lintang nu janten marga lintang tinembongkeun sifat abdi salaku hamba Allah ngagugurkeun kawajiban sejatola bula ilmi dina raraga mieling kana hari urang tahun kemerdekaan Republik Indonesia sakantenan ngamumule ngamulyakeun kana sasih Muharram alhamdulillah lillah. Walaupun pada malam ini tak sedikit yang korban suasana nu tunuh haya ya. Nu tiri saya ya. Nu cangkel ya. Loba diuk dina mudun baring rem. Mudah-mudahan pengorbanan urang dina ieu wengi singa jadikeun tanda bukti cinta urang ka baginda Nabi amin. Amin. Urang pada asih cinta ka Nabi Muhammad cinta. Cinta. Nu kompak jawabna cinta. Cinta. Tong nyentak ceu biasa we. Cinta butuh perjuangan dan pengorbanan betul. Ketika perjuangan dan pengorbanan disertai keikhlasan akan berbuah ridho Allah amin. Dan orang yang mendapatkan ridhonya Allah maka balasannya adalah surganya Allah amin. Hoyong jadi ahli surga, hoyong dirindukan ku surga. Cuma jalan menuju surga bukan jalan yang gampang. Al jannatu khuppat bil makarih wan naru khuppat bil mapari. Jalan menuju sorga sok diiringi kurasa wegah jeung hoream leres ibu. Kadang-kadang ibu-ibu majelis taklim carek nawegah jeung hoream hujan ngaririncik sok jadi alasan bener. Salakina wegah berjamah anu nyampur alasan hare engge teu damang. Leres. Contoh sederhana urang muhasabah ti wengi ieu ka payun. Ibu-ibu, bapak-bapak nu hadir urang pada asih unggal tos salat isya beres salat fardu sok tuluy kamarana. Sare leuhung sare mah ceuk.
Jikalau meger demam sinetron, matak beres salat isyate likum likum gajleng pindah ke tengah imah gep kana remote cetrek SCTP cinta setelah cinta. Aing geuleuh ka si Niko tah. Pamajikan setarla kurang kumaha geulis dar salingkuh ka si Ayu. Pasea oh ayeuna teh. Si Arya ge hayang kitu teh mah. Ya apa sinetron mau balik ke buah sok nonton maaf cek kuring wah waktu ke nonton sinetron kan lamun budak nonton kukuring di baturan. Mudah-mudahan para kiai, para ajengan, para habaib ayagi rekan rencang sim kuring sing diparanjangkan jesuan amin, ditepihkan balahina amin, dijembarkan milik rezekina amin. Ibu Kades, dugi ka para RT na, tokoh masyarakat, ibu-ibu, bapak-bapak, pemuda-pemudi, kum sadayana hadir. Sing dimulyakeun ku Allah, amin. Ya Allah, ya Rabbal, alamin. Bu, gogoda ibadah, urang teh geus merdeka, ayeuna teh. Geus merdeka. Naon sababna geus bebas mengibarkan bendera merah putih. Kaitu kadieu urang geus eueuh masalah eueuh problem ngan pribadi masing-masing masih keneh terjajah betul. Naon cirina dijajah urang masih keneh susah jeung bingung baroga ka susah urang dia garaduh ka bingung. Saha cenah boga ka bingung? Ah kuring we cenah meureun patani di lemur jelema leutik. Boga ka bingung teh urang kota mah moal anu gedong sigrong mobilna 5. Leuwih riweuh. Kuring boga tatangga gedong sigrong mobil 5 direntalkeun 5 anana nu hiji can balik nu kadua mobilna nginyem 2 poe saminggu can balik riweuh teu kana hate riweuh nu katilu ditelepon Pak di mana posisi di Bandung ternyata pas dicek dina Google Map di Surabaya riweuh teu kana hate bawa mobil aing rek bawa kabur tuh leres aya cek basa urang lemur mah ripuh pa aku senang pasangka-sangka mudah-mudahan urang teh sing dimerdekakeun ku Allah jiwa jeung raga urang amin ya Allah ya Robbal alamin hoyong ancur ka bingung hoyong punah ka susah buktina urang masih keneh dijajah ceuk dijajah teh kunaon ku hawa nafsu secara pribadi masing-masing. Da buktina geuninganan dibere kalonggaran ibadah ku Allah Subhanahu wa taala masih kena nuturkeun kana kahayang hawa nafsu sedengkeun saur katerangan ketika urang nembongkeun rasa cinta nu sajati ka Kanjeng Nabi teh ayah taro ridho habibihi ala ridho goirihi sok leuwih mutamakeun kana perkara nu dipikari do ku Allah jeung rasulna tinimbang perkara nu didorong ku hawa nafsu. Leres Ibu? Ayeuna naon hambatan ibadah, gogoda ibadah, gadget, apa gadget? Smartphone. Naon? HP. Aya ibu bapak ayeuna anu rek hiburan mesakan TV 24-in aya weuh. Aya weuh. Tapi HP punten tidak mengenal ruang dan waktu, tidak mengenal usia. HP mah teu mimiti budak umur 2 tahun tapi ka aki-aki 80 tahun jeung nini barekieun. Jeung HP mah punten sanes di ruang tamu hungkul tapi molor di bawah. Eturan salaki jeung pamajikan sare malam Jumat patongong-tongong. Salakina muka Facebook, pamajikan buka TikTok. Hudang molor subuh riweuh nu diteangan naon casan mana casan. HP mah tong boroning molor ceuk mod. Tah. Modal di bawah. Kamoboga salingkuhan rek nalima telepon di imah aya pasangan jadi ka WC pice bari ee bae. Naon sababna neuweuh dina TV dina HP mah aya leres. YouTube di TV eueuh dina HP aya, Instagram di TV eueuh dina HP aya, TikTok di TV eueuh dina HP aya, Facebook di TV eueuh dina HP aya. Mata ti Cikalong ayeuna eueuh tong boro ABG eceu-eceu eteh-eteh nini-nini garableg Facebook. Kuring boga tatangga ngaranna Nini Mae. Ting Mae Munah, ting Mae Saroh, Mae pokona mah. Nini Mae bogan Facebook aja ngaran akuna gaul lain Mae Mei Mei foto profil make aplikasi B612 nya heueuh glowing unyu-unyu pas aprok jeung aing na elep persis bedug soe asli na geus peot jeung rebe paingan ceuk pemuda dari mana datangnya cinta dari inbox turun ke WA dari mana datangnya kecewa ketika ketemu wajahnya beda. Arena profil geulis da kasih kesaring ku aplikasi siga desi pas aprok siga desel
nyengebul nyarenyul. Hoyong merdeka nusa utuhna ibu hoyong. Hartina urang dilengitkeun kabingung jeung kasusah hoyong. Mangga buka ku para santri kitab Nasaihul Ibad an ba'dil hukama salah satu asia tuparriju al-gusoso ay wa taksiful gumuma. Tilu perkara nu matakan jadikeun ancur na kabingung, hilang na kasusah, ngajadikeun urang merdeka seutuhna. Sabari cenah Kang? Kenapa mudah deh? Tah, sabari cenah Kang? Kadieu 50.000. Mana duit tengah mana mobil alah jeng cepe cokot Kang alih ayo sekengnya iya 100 setah tata ayah lawang kan di atas sok jalan sok kaset tenan naon sok duaan kan dia. Tah. Anu maju teh teh. Ah sok kadek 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 kadek. Ayo cina. Mana euy? Sok teras Kang. Sok kadek. Sok. 100.000 cina ya. Oh. Iyo, apa heula-heula euy. Sok kadek Kang, kadek kadek kadek. Naik, naik. Rasul akan bangga kepada engkau. Keun bae tiluan ge kajeun. Wah, ieu mah teu Amerika, wah. Damang ka Sep. Alhamdulillah. Sok kadieu, kadieu, kadieu. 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 Tuh belaan loncatan kana panggung ge belaan duit. Sok. Tak korsina dipengker cenah kadieu ka. Sok, lain wios-wios cenah Kang. Sok belah dia, belah dia. Sok, calik dia tak. Sok. Kebujur caliknya. Inilah bintang tamu kita pada malam ini. What is your name? Sahangaran mana? Ahmad tak. Ahmad. Ahmad now? Taklis. Taklis, taklis now? Tos sakitu. Ahmad Dalis entos sakitu. Kurang ganti ku Akang tos sakitu nanya mengpeng pangajian sakalimah tapi hatina panjang beh barokah. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Ahmad Dalis Al-Fatihah. Panjang di kawalan dolin. Sok Kang kapayun ka sae pali dia. Di dia dipayun, dipayun. Aing hese nanya na. Tira ku aing kudu ngabangkieun rek nyiksa sok pali dia. Sok ka sae. Bangga. Sok ka dia kapayun. Sok, nih si gater ngagrab nih mana? Pak untui-untui gitu. Sepali dia Kang, Kang, balik dia. Jangan malu, Rasul akan bangga kepada engkau. Sok, kapayun. Punten ibu bapak, sim kuring salasna teu layak teu munasabah ngadugikeun tausiah agama di Yeuwengkon. Naon margina di dieulinggih para kiai, tempat para ulama, lungguh para guru, ipukan para santri. Rek naon sim kuring dugi ka dieu keukeuh nyorocos cumarios bade diskusi tentang agama. Bade naon cenah Kang? Diskusi. Sok ka hareup. Ka dieu ka dieu. Kenapa malu? Ini hal yang hebat. Alhamdulillah. Sok sok tuluy. Kopiah Malang siga leh gaple. Omekeun eta kopiah. Iya. Rek diskusi tentang ilmu agama nyahwana saha kasep nami dede. Oh dede lamun bener kuring tuturkeun ngan lamun salah kuring benerkeun. Siap siap edah nek benerkeun aing heukeun bae rido aing sok adejang silaturahim ye mah. Sabara cenah saur sapalihna hukama nu mataka jadikeun hilang kasusah ancur kabingung. Tilu. Aduh. 10.000. Tolong hatur nuhun pulanganeun eta. Karek 10 jol nuhun we. Atuh aing nomokan mana keur si eta. Panitia penten korsi dua deui. Teu raoseun dina rosna deuh.
sekirang ada santri marawul ya alhamdulillah hirabil alamin sok jana kadekang sok gawe heula duh orang asing dititah maneh mah woi eta nangtung lain badami we hayo sok nangtung heula sok kasep beh dia beharep nah sok jang nangtung heula kasep ye ari adoep kalmayit semah teh sakacara kalah dieserkeun ka tukang geus teu gawe sok di dieu geus tak itu adoep kalmayit semah teh sacara mayit atuh make ngagidikan iya oh keur usum pocong ayeuna kumaha pribumi jeung pribumi diuk di luhur ulah sok mata puluh matang hul edan matang puluh aduh can tujuhna can naon geus matang puluh cicing jang sabari jeuneuh tilu mana nomor kahiji zikrullahi ta'ala naon cenah jang pikir ka Gusti Allah weh kaya jeuneuh aduh hayu ujang dilahirkeun keur orasi ari dikir teh nyata eling nya eta mah nah ablah di masa kana itu jelema teh tah matang hua matang pulo titah eling elmu heuh kumaha marane we lah aduh hartina urang teh kudu loba elmu eling nah ari maneh kumatang hua hirup ari jalan eling ka Gusti Allah kasep pangrupa-rupa di antaranana ku kalimah tahlil. Kalimah naon cenah? Tahlil. Wow, kalimah tahlil. Wow. Kumaha? La ilaha illallah. Pala itu kancing nebuka atau pala bah beuheung mah. Sada kacekek. Naon cenah, Kang? La lain seuri. Naon jang? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 10.000 deui namahan. Sabara duit uja? Nanti Kang. Tadi 10 ayeuna? 20 jeung. Ulah pohoan atuh geus pikun budak-budak. La ilaha illallah. Eta teh tahlil. Di dinu maot sok tahlil tara. Abi mah tara. Nu maot sok tahlil tara di dieu. Tara. Tara sia eta mah ujang. Tara. Ya heueuh, deungeus parae. Mah nya harudang ti kuburan hareang bese. Nu kamaotan sok ngayakeun tahlilan tara. Oso. Kamaotan kehilangan sebagian anggota keluarga sebagai rasa bela sungkawa dan duka cita nu diruang talen sato hewan tapi manusia nu dimulyakeun ku Allah malah mandar nami-nami rahmat Allah ngayakeun tahlil la ilaha illallah sok jeung baja la ilaha illallah oh gideukeun sirahna la ilaha illallah si eta kare ulah sakina gideungna kasep di mana dina puseur kana mun-munan bawa ka dada belah ka tuhu nungtungkeun di dada belah kenca sok coba ari puseur teh nyata bujur astagfirullah bener rusak ieu manusa mah nya dikir dina bujur sia teh aya loba nonton TikTok ka kieu yeuh kieu geu teh bujur heula sia teh mah dina puja tarik kana mun-munan kana naon cenah jang mun-mun apa belah mana cicingna mun-munan teh belah luhur sok tuduhkeun kopeah tama buka kopeahna beurat astagfirullah sok jang buka kopeahna aduh nakal kamu ih la ilaha illallah kunaon make kudu nungtungkeun di dada belah kenca kasep sebab di dada belah kenca aya latifatul qalbi disebut lelembutan hate lamun hate urang senantiasa dibawa eling zikir ka Gusti Allah amin di mana-mana maot insyaallah ditungtungan ku kalimah
thayyibah leupasna nyawa ti naraga urang. Amin. Malah mandar mawatna husnul khotimah. Jeung lamun hate minang dilatih eling ka Gusti Allah, bakal gede rasa kasieun ku saha Allah. Gusti Allah, lamun urang geus gede rasa kasieun ku Gusti Allah, gede kana panon muasa tenyo-tenyona, lamun lain tenyonana, betul? Betul. Gaduh soca? Gaduh. Sabaraha hiji? Dua. Belang teu? Belang. Ya heueuh. Eta panon teh anugerah ti Gusti Allah. Bisa ngebedakeun bentuk jeung warna. Ieu naon? Aqua. Lain Tirta sia teh. Ari mane aqua nu kumaha? Ieu. Buta huruf jelema teh. Aqua Tirta ieu. Coba jang sugan maneh baturna rada rada cageur. Air mineral merekna Tirta. Tirta ejek si eta aqua ulieur saha RT. Astagfirullah sia. Ka aing keun udingna coba. Tah ieu teh panon. Warnana hideung beureum. Heran. Heran. Tah gunana pan panon. Tu lampu hurung aya naonna? Energi. Energi geuris. Heeh, naon? Cahaya. Cahaya mah efek tina energi listrik karena setrum. Sansok ngahurungkeun setrum. PLN. PLN ka setrum hurung moal. Bakal. Pan koslet. Pareum kana lah. Kana lampu. Reup pareum lampu tadi ayana ka hareup mah jadikeun rasaseun ku Gusti Allah jadi ulah sok jadol. Begu naon deui? Pakem. Astagfirullah meuli capetang. Da ayana mah reup pareum lampu teh ucapkeun innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Saha nu maot? Duka tangkap lampu. Urang mah sok surak pareum lampu teh. Kumaha cenah? Maneh kumaha? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tina panon dohir neuteup kana lampu nu pareum panon hate basiro telek kana ngersakeunana saha Gusti Allah. Kullu syai'in huwa fisanin masa patepati pareum ye lampu lamun eueuh pengendalina Allah Subhanahu wa taala. Ida asobat hum musibatun qalu innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tah panon teh pake ibadah ka saha Allah, ka Gusti Allah ladang eling. Tapi lamun hate eling mah wani ngagunakeun panon kana nutup pararuguh, bener teu? Hartina panon ulah sok dipake tuang toong. Pernah noong numani acan. Jujur. Tara. Orang. Nah. Pernah ngateu ka haja gitu. Jujur si eta mah. Pernah nokel dina bilik imah batur malam Senin malam Jumaah? Tara. Tara. Berarti ujang mah tara maksiat tara tuang toong tongtona nu dibendung ku Gusti. Gusti Allah, bener. Jujur aina sok. Lamun ujang jujur diampura dosa ku Allah. Amin. Amin. Tapi lamun bohong irung manyangan 20 meter. Rek jujur rek bohong. Jujur. Yakin. Yakin. Pernah nonton dina HP. Teu kahaja 2 jam sia. Nah, hareudang sia ge sarua nya. Pernah nonton dina HP? Ngabawakeun ku batur pernah. Pernah da ngaliwat nih. Nah. Pernah nganti eta ku barudak dipaksa. Atuh dadae kanan dipaksa ge. Geus tobat ka Allah sok. Ya Allah ya Robbana. Ya Allah ya Robban. Abdi tobat. Abdi tobat. Moal noong-noong deui dina HP.
Mual noong-noong deh dina HP. Lamun. HP na. HP. Lobe. Lamun pinuh baterai na rekumaha. Cetan, jeng ayam. Kumamaneh, belah. Tuh, tina hati eling ka Allah. Tengah buah kana panon ge bakal jadi amal soleh. Naon sababna? Boga rasa dipencerong laku lampah urang kuzaha. Allah. Kukus di Allah. Bakal aman nu sabenerna lamun jelema hatena loba eling mah ecau leungit bae asna leungit naon sababna begitu sup cokor kana sanal batur memang nu bogana eueuh tapi Allah mencrong kana laku lampah urang laras cai bakal aman yang kagirang nu boga sawahna eueuh ngan Allah mencrong kana laku lampah abdi ah batur ge butuhkeun kocorkeun kana batur kana urang kocorkeun padahal nu boga sawah teh ngintip ngilu hade saya taman yang cai teh teu umay sugan kanu mahna dikocorkeun dibadagan kanu aing dipenet henteu adil kanu aing kocorkeun kanu mahna kocorkeun ke di mana manehna nyaba atawa gering sawahna saat ku aing dipangocorankeun insyaallah nya melak bonteng bakal jadi bonteng areuy melak cabe bakal jadi sirung tapi melak hade bakal jadi alus hade melak goreng bakal jadi butut tuh aku mamaneh lah hiji jalan eling ka Allah teh ku kalimah la ilaha illallah kadua na haukola la haula wala quwata illa billahil aliyil adim naon haukola teh kasep hartina teu daya teu upaya urang nyingkahan dosa teh kakuatan pikeun ngalaksanakeun taat illa billahi angin ku pitulungna Gusti Allah termasuk lengkah suku urang pitulung saha Allah panon bisa nenyo pitulung saha Allah leungeun bisa kepat pitulung saha Allah ceuleuk bisa ngarengeuh pitulung saha Allah berarti sadar sagala-galana ku Gusti Allah moal dipetakeun moal dipolahkeun di anggota tatubuh urang angin kana perkara nu dipikarido ku Gusti Allah da ceuleuk teh jadi kani matan nikmat boga ceuleuk nikmat kumaha rasana ceuli ngadenge oh sugan teh rangu ujang boga ceuli gaduh aya daunan weh ceuli maneh aya leuleus heurat leuleup edan ih jelema sakasep-kasep eceuh daun ceulina leuleus dibonceng teh ka pasar ka ditu ka Cijati ka kecamatan da sapanjang jalan kekelebetan ceulina teh nu maneh leuleus apa heurat heuras asih mah heuras paingan nyumput di tukang da teu bisa sarenya ngigir si eta mah helm ge teu asup mata unggal ka kota ditilangeun antara make helm ari ceulik mah bisa ngabedakeun sora panon mah bisa ngabedakeun bentuk jeung warna sok sebutkeun babaturan tiruan Mang Desandi tuluy Makmur tuluy Abdul Menyen sarua teu tiluanana sorana henteu alias beda nya tuh manuk ciptaan Allah cendrawasih indah teh indah tikukur apal kumaha sorana tikukur guk ah ieu mah jalukna ya gukan purukututut naon eta naon eta ka sorana purukututut kumaha teu apa sok nyebutan garan tutut sok kumaha aja da mikeun teh can pernah ningali nu kitu mah kitu oh teu gaul hirup teh atuh tah sih ieu bisaan mah sok puruk tutut tut manya tungtungna hungkul sia teh sok panjangan budak ngora kene ur tutut tut sakali deui ur tutut tut sia aya kurung kosong mah ceuk. Rek dibawa ka Cikalong. Motor apa? Mio apa? Mio apa? Ninja apa? Ninja Kawasaki 4 tak kenal pot megapun. Sora Mio, sora Ninja. Nu bieu sora Mio sora Ninja. Sora Ninja bibir aing sia teh.
kulantaran orang celi geus dipake anugerah ti Gusti Allah hakikatna ulah dipake maksiat, pake dosa, pake naon ibadah ka Gusti Allah. Saur Rasul, alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama. Anjeun kudu campur gaul diskusi jeung para kiai, para ulama, jeung celi aranjeun sing sering dikupingkeun kana patwa-patwa agama. Paingan saur ba'dul hukama, nomor kadua ketika urang hayang hilang kasusah, ancur kabingung, waliqa'u auliyaihi minal ulama'i wassolihin. Urang kudu mineng berkunjung ka saha kekasih-kekasih Gusti Allah, saha di antarana minal ulama'i, ti golongan para alim, ulama, ahli ilmu. Lamun urang hayang diajar ngitung matematika jeung baca, pendidikan formal gini ka mana? Sakola. Hiji tambah hiji sama dengan dua. Lamun bisa ngaji pasti bisa ngado. Doa. Dua tambah dua sama dengan opat. Lamun bisa ngado apa sih menang berkat? Opat jeung opat sama dengan kalapak. Lamun menang berkat pasti sebuah bara hakan. Bukan baik itu lah. 8 jeung 8 sama dengan 16. Lamun sebuah barang hakan di imah bakal awe beas. 16 jeung 16 32. Lamun awet beas urang bisa mere kami toha alus alus. Yang terpenting komodoi naon? Ilmu-ilmu agama. Saur Syekh Ahmad bin Ahmad bin Muhammad bin Idris Al-Ghazali, annal madarisa warribato tahisman min hismid dunya. Sesungguhnya pendidikan sekolah dan pesantren dua-duanya penting untuk membentengi pertahanan dunia. Betul. Terutama ilmu agama keur ngamerdekakeun dunia akhirat. Naon sababna? Allah nyiptakeun manusia, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sapati-pati kami nyiptakeun golongan jin jeung manusia angin sena aribadah, ummul ibadah, as-shalah. Pokokna ibadah nya eta shalah. Sabaraha waktu nu diparduhkeun? 5. Lohor, asar, maghrib, isya, subuh. Lohor sabaraha rakaat? 4. Asar 4. Maghrib 3. Isya 4. Subuh 2. Jumlah 17. 17. 17. 17. 45. 17 naon? 45 rakaat. Tah kitu. Urang teh geus merdeka baheula mah susulumputan salat teh ngaji ruang riung ge teu bisa. Boro-boro bisa make samping kieu jang samping karet baju tina karung goni. Kabayang teu lamun samping tina karet baju karung goni? Kabayang. Naon kabayangna? Buraholan. Tapi dah pakaian udah pakai kurang teh tina karung goni, sedengken anya mana kasar bener bakal betah dinya nyayang anu sok nyoco karena gagaduhan lalaki. Naon ngarana? Berem rupana loket to woi tumila naon jenajah tongo berem. Lamun nyocok kagadahan ujang matak kabadagan baru matak usum waktu hari tamah baru gagaduhan penyakit baru gagaduhan kumah ubarna babari bawa kan ini diubaran dioles ku minyak keletik asli menang di kampung ngan ayah terapina guru kumah moyan jam saran kumah cager ah herang wen ayah ayah merdeka yo kasep. Biasana sholat ngahirkan waktu jadi awak waktu. Biasana sholat sorangan jadi berja maaf. Biasana sholat lumayan jadi utak utama. Hayang naon kasep ngahijrahkan juaraga urang jeng ibadah teh tina butut kana a alus alus. Osok ujang berjamaah sakapeun asli urang mana? Pagelaran. Pagelaran kadieu ngasantren. Mudah-mudahan. Alhamdulillah. Ieu jang-jang ti mana asli jang? Ti Agra. Agra. Agra na mana? Kidul. Oh, kidul aing ge nyaho. Pan aya Bojong Terong, aya Wanasari, da aing ge tukang ka Agra mah. Cetapen.
Oh, tuh ingat tuh apa eta mah. Sok aya nu berjamaah di Agra? Sok. Magrib sabar jajan? Teu apal. Isya? Sejajar. Sebenarnya tilu asin. Subuh. Dua. Tah salat teh umul ibadah kasep. Urang geus kata klip ku hukum syara. Naon cenah jang? Hukum syara. Kata klip. Berarti urang teh mukalat balik tur boga akal. Geus balik can uja. Insyaallah. Atos. Ceuk sapina lamun ciri balik ku umur sabaraha taun? 15. Sampurna umur 15 tahun. Tapi sok sanajan satu acan atau di bawah 15 tahun, he kurang tengges head lamun di awewe atau head acan. Ujang atau acan? Aisyah Tara, he? Ujang? Dah ilalaki mah mal head. Aki itu hari nggak jauh. Ngan sok sanajan di lalaki itu head tapi huruj mani. Ah, pernah sih ya. Kadia balikna. Make ditatahan eta na tong dihalangan. Pernah kase. Pernah. Nah, di kumaha sih ya. Di coonya. Tinggu sahada. Da ngimpi. Oh, pernah mimpi indah. Aing kepo jeung Rana jeung Nini. Anak meme. Astagfirullahaladzim. Tak urang mah kata klip ku hukum syara laras teh. Ieu umur geus leuwih 15 taun nya. Sabara taun umur? 12 taun. Wah, bohong sih. Yakin mun bohong irung manyangan 10 meter. 18. Oh, uja? Aya abi mah 15, Kang. Geus balik sarua. Milampas salat bakal jadi ganjaran. Amin. Ngan lamun ningakeun ancamana dosa keur urang, mantaroka pardatan wahidatan palyatabawa mak adahu minanar. Sing sajalma ningakeun salat sapardu we kalawan dihaja ningalkeunana, maka disiapkeun ku Allah tempat duduknya dari bara api neraka. Naudzubillah. Ibu hayang salat urang ditampi ku Allah hayang. Target urang salat urang hayang ditampi ku Gusti Allah. Allah ngawaler dina hadis qudsi na. Innama ataqabbalu sholata mimman tawaddu'a biha li'udmati. Pastina kami narima kana salat-salat hamba kami. Salatna anu sopan santun bari ngagungkeun ka kami. Jalma sopan santun salatna tilu rukun digarap kabehna pa'li kauli jeung qalbina. Mana rukun pa'li hubungan jeung anggota tubuh badan urang sujudna rukunna kudu bener. Nangtung jang. Nangtung. So, di mana tak utamana takbiratul ihram leungeun indung leungeun. Shalli parada maghribi salasa raka'atin mustaqbilal qiblati ada'an lillahi ta'ala. Allahu akbar. Eserkeun ka kencan anu leutong luak leuwih ka dikeun salat. So, praktek ruku jang. Entong dongko teuing tah. So, praktek sujud ayeuna kahana atuh nangtung heula pantas ruku teh sami Allahu liman hamidah rabbana walakal hamdu. So, praktek sujud tilapkeun ramah sukuna tah cicing tau ka hudang caritah mah tah Jang Ahmad di mana urang salat hayang ditarima ku Gusti Allah. Rukuna kuduba sujudna kuduba bener bakalamun duit hayang namahan ulah ka hudang candi ditah mah bener dan digawean sia. Geus Kang dieu Kang alhamdulillah calik di luhur ngesok 50.000 langsung nyem duitna aja kapan karek 30 maneh oge alhamdulillah Lila bunga kurang 60.000 hayu cenah nyeri hate teu teu merek teken salat bil ulah jang saha nu nyaho
ente nyontokeun salat siga bieu kitu ditongton ku batur, diturutan tapi ka ditarima salat batur ku Allah. Wasilah nyonto ka ente, mudah-mudahan urang bare contoh kana ibadah sing jadi ganjaran. Amin. Amin. Hoyong. Hoyong. Niatna sing hade kudu ikhlas. Jelema ikhlas tara hayang diburuhan. Pan tadi ge kitu. Kan ieu bare duit tuh. Jadi kumaha tuh? Bikin we. Nah ada duit lagi dimana? Keneh tuh. Eranya mana? Tak kena puluh. Aduh, ayo lupa-lupa. Tuluikan kasep. Kaduana. Nah, hoyong salat urang ditampi ku Gusti Allah. Amin. Rukun kaulina raksa ku urang. Biasana urang tega gabah lamun salat sorangan mah komo campareuang maca Fatihah teh bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Beda leres baca Fatihah sok bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Luar biasa, alhamdulillah. Kujangan surat tak kasep tong no panjang teing Al-Baqarah. Bade no panok wae, bade kulhu, bade al-ikhlas. Al-ikhlas. Ma kulhu ma. Di mana mitina sih maca so. Bismillahirrahmanirrahim. Kulhu. Eta maca tina kulhu sirop. Ya sok tulikeun lieurnya. Da surat naha ikhlas. Sok-sok lah tong lobang ngomong burukeun. Kulhu. Ulah kul bisikeuna kana mahraj ka kudu kumaha tu panete huruf kolkola. Kul. Tah, di mana cenah macana? Kulhu. Kudu nyeklok. Kudu naon cenah? Kul. Sok. Auzubillahi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. De. Qul huwa qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillah menika dideukeun saya mah. Aduh ampun. Sok. Sabar cenah ka saya huruf qalqalah teh. Lima. Dikumpulkeun dina kalima baju di toko. Dina baju di toko sok aya naon wae. Eta kaos. Ah edan mimiti heuh. Tuluy. Rekbok. Tuluy. Kan Allah wakbar. Dikumpulkan dina pangucap kopto bajim dal. Ah cager. Kaos tank top segala naon eta teh? Pan aing nanya-nanya lagi dina baju di toko sok aya naon wae? Kopto bajim dal. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Masyaallah. Allah kadieu sia teh kan badami we hayang cicing. Mudah-mudahan bertahap demi tahap mudah-mudahan salat urang deukeut ditampi ku Gusti Allah. Nomor katilu kuncina naon? Kuncina naon nomor katilu? Rukun kalbi pagawean ha hate hate hatina di mana urang salat awak urang di masjid hate kudu hadir di masjid awak urang di pangsalatan hate kudu hadir di pangsalatan. Pernah ibu hate awak salat hate ka pasar pernah pernah atawa inget ka tukang baso pernah
Dar terek salat lohor, Allahu Akbar. Alah, itu tukang bakso karek liwat keringanan. Siga nama kari bihun jeng toge. Ya, lamun jalma salat itu nikmat moa. Moa. Ker salat, ker ibadah ingat karena haliah dunia nikmat moa. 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 Saur kang saur Sayyidina Ali ketika jelma keur salat ingat kana aliah dunia, wah bedana ibarat keur dahar nikmat hatena ingat kana bangke tulus mah nikmatna. Moal. Moal. Hayang nikmat kudu kumaha atuh? Salat hayang nikmat kudu kumaha? Kudu khusyuk, kudu naon jeung? Hayang tumbuh khusyuk milampah salat. Kudu ikhlas niatna, hoyong hadir ikhlas nganiatan sholat. Gedekeun rasa rumasa, rumasa kana naon? Nu tadi teh haokolah, teu daya, teu upaya nyingkahan dosa, milampah toat, angin ku pitulungna Gusti Allah. Laras kitu? Laras. Lamun jelema geus sagala rupa boga rasa ku Allah bakal nikmat sholatna. Jelema geus boga rasa nikmat sholatna bakal betah milampah sholat. Sholat. Bener. Jelema nikmat dahar namah moa. Nama Juan. Lebah nanya di kai. Jelema dahar nikmat nambah moa. Moal. Suara gun. Tuh ingat hari itu mah. Jelema sholat nikmat nambah moa. Moal. Nama. Gusti sholat teh nikmat, opat rokaat isya teh tapi hoyong keneh da nikmat. Sareng Gusti Allah teu meunang leuwih ti opat rokaat sholat isya. Anjeun hoyong keneh mah mangga tilampah sholat badiah, dar ngilampah badiah. Gusti atos badiah teh dipilampah ku abdi, abdi teh hoyong keneh nikmat milampah sholat teh. Sareng Gusti Allah mangga patahajat minis bilail, bangun sapertiga malam laksanakan sholat tahajud. Atos Gusti tahajud dipilampah ku abdi nikmat keneh sholat teh hoyong keneh. Panajeun teh loba dosa ka kami, dar sok sholat tobat. Atos Gusti sholat tobat dipilampah ku abdi hoyong keneh nikmat abdi milampah sholat teh. Panajeun loba pangabutuh ka kami, sok dar sholat hajat. Bener. Bener. Jelema ayeuna nikmat sholatna beres pardu pasti milampah sholat sunahna. Dar teh sholat subuh Gusti geuning teh aya badiahan subuh mah abdi teh hoyong padahal nikmat sholat teh. Ngan taya badiahan subuh mah dagokeun beurang meusan laksanakeun isrok jeung dua matak jalma nikmat milampah sholat memeh gedig nanggung daganganana gedig kasawah rek ngolah tanahna bakal milampah heula sholat isrok jeung duha ciri naon nikmat milampah sholat mudah-mudahan sing baparinan kanikmatan amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Jeung jalma kasep lamun beres salat anu nikmat tarajig-jig ini likum-likum leos bener. Bener. Tuluykeun kana naon cenah cek tadi teh wirid? Wirid. Man taraka wiridan fahuwa kirdun jalma nu tara wiridan eta teh monyet. Ari ujang wiridan getol apakah kapeunga? Kapeung. Jadi lamun ujang keur wiridan bada salat keur jadi jelem. Jelema. Lamun keur teu wiridan keur jadi tepati eling. Namung disebut monyet mah eta mah. Tepati eling we abdi mah cenah kitu. Tuluykeun kana istighfar ba'da salat sok sanu apal. Astagfirullahalazim. Gusti abdi nyuhunkeun tobat dunya akhirat ka Gusti. Make tobat mangga menta tobat ka Gusti maneh nu kudu tobatna oge. Abdi tobat menta hadihampura dosa-dosa abdi. Sok tuluykeun wiridan bada salat istighfarna kumaha? Astagfirullahaladzim liwali walidayya wali masyiqina wali ashabil hukukil aya wajib hukukil aya wajibati alai aya wali masyiqina wali jamil muslim wali ihwanina wali jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Alhamdulillah. Beres istighfar tuluykeun kana tasbih. Kana naon ja? Tasbih. Apal tasbih? Apal. Nu kumaha? Baruleud. Innalillahi jelema edahan. Tasbih teh nu baruleud si eta. Imam di pangimaran subhanallah si eta di tukang baruleud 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 baruleud.
Barulet geus meunang 33 pasagi. Jelema kurang ya. Tasbih teh naon cenah Kang? Subhanallah. Ketika kita takjub mendapatkan sesuatu yang hebat dari Allah, subhanallah. Sebagai rasa ucapan syukur, alhamdulillah. Tak urang teh nikmat kemerdekaan. Nikmat. Ucapkan alhamdulillah. Nikmat merdeka? Nikmat. Sok lagukeun. 17 Agustus tahun 2022. Sok 17. 17. Aya lancar sora muni hefe. Sok jang ieu nu gaya mah yo. Poho deui. Astagfirullah, ieu teh warga Indonesia poho deui kana lagu wajib. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa. Hari lahir kalewat. Ieu teh hari lahirnya naon teh? Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka. Sekali merdeka tetap merdeka. Kelewat. Baru akhir-akhir di kandung badan. Kandung badan. Sok baca tek proklamasi sok kumaha nu dibacakeun ku Bung Karno. Teu apal. 50.000 aing mah sok apa sih eta mah ya duitan mah tah. Sok ya. Hiji katuhanan yang maha esa. Kena proklamasi kena Pancasila. Jeung hiji di eta mah hiji ketuhanan. Memang Sunda kaya bahasa tapi punten bahasa nasional kudu dipake keur kitu mah heuh teu. Sunda kaya bahasa teh ya. Kaya aya Sunda mah punten Gusti, bahasa Indonesia mah lamun dahar di presiden tapi ka ucing sarua, Pak Presiden seda makan. Pak Menteri seda makan. Pak Gubernur seda makan. Pak Bupati seda makan. Pak Camat seda makan. Ibu Kades seda makan. Pak RT seda makan. Kucing pun seda makan. Sarua tapi Sunda mah beda. Tuang neda dahar emam nyatu lolodok jajablok tetegek naon deui teteureuy. Teteureuy. Sok hilikeun ieu kumaneh keung geus boga mitoha. Abah. Naon jang? Diantos di lebak di rorompok abdi. Bade naon? Urang berjamaah nyatu. Kumaha jeung mitoha maneh? Laboke ku sia jeung. Sok ah. Tek proklamasi baca. Dengan nada yang hebat. Nggak hilap Kang. Samni abdi ge hilap. Sok. Ke apa? Ku aing contohan. Proklamasi. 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 Ngompol sia deket tiang bendera. Sok. Keproklamasi. Make keprok sia tapi geuningan deui. Ah, subah ieu. Proklamasi kami bangsa Indonesia bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kami merdeka. Nah beda versi ya mah. Aku mah maneh heula lieur apalkeun kadenya. Proklamasi kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaan Republik Indonesia tahun 1900. Nah, siapa mau diaclok?
Nikmat merdeka teh alhamdulillah. Ketika orang mendapatkan nikmat dari Allah, ucapkan alhamdulillah. Mengapa orang baca sarang? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mangga. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sok nu ieu sorana. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Eta teh dibaca bada salat. Subhanallah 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 subhanallahil azim daiman abada alhamdulillah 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 alhamdulillahirabbil alamin ala kulli halin wa nimatin Allahu akbar akbar. Leres leres alhamdulillah. Tah beres jumatan nya maneh hirit jumat sok jam sabaraha? 11:30. Ari balik 12:30. Namani anjin hayang menang onta hayang ini tina jam salapa arek jumat isukan ini jam salapa ayo abi masuk sholat dua heula terus eta baringa wiridan baringa daguan jumatan gitu kan. Di mana cicingna? Di masjid bari eling ka Allah bari emut ka Gusti Allah gitu. Wah 50.000 ke mana ya? Iya 11:30 ini nah aing mah. Arek isukan ini jam 8 jumatan. Bade mun teu kaberangan mah. Rek naon ini isuk-isuk jam 8? Rek sare. Kelo. Ulah sare pemuda mah ini pangheulana. Rek jumatan teh ka masjid jami laksanakeun ibadah. Aya ibadah memeh waktu Jumat. Aya. Naon? Itikaf. Halo, sulah wakang itikaf da isuk kene. Ka WC heula, aya ibadah di WC. Aya weh ibadah di WC. Aya. Naon? Doa asup ka WC. Eta mah soranganeun atuh umaing hirup teh. Aya ibadah di WC. Kan kudu susuci heula, kudu adus heula, kudu ngimpi naon maneh adus sagala ieu teh. Kadé aya cara ngahatian ieu, aya ibadah keur pemuda di WC memeh Jumatan. Aya. Naon? Abdas. Abdas mah aya tempat wudu. Rek naon ka WC make ibadah di WC? Ngalaksanakeun pasunatan adus rupana, kitu niatna. Ngan kana adus aya manusa kabeh. Dasar otak mesum siapa? Bawa sikat badang. Yang nikat bersih. Itu WC teh loba luputan, loba jamuran, matak leueur ditincak ku kolot, matak ti soledad gede blub labu. Urang hideung bawa sikat badang. Tuluy kumaha keu? Ku disikatan ameh bersih. Ameh atuh tadi adus maneh mah. Kitu tuluy. Kan kang kebersihan itu sebagian dari iman. Tengah dalil si eta. Hatuluy keun. Ana dopatu minal iman. Aduh gaya. Aduh gaya sok cai jang namahan ta bonusna. Ieu teh cai bodas kana panggung teh aing mah. Sok buka. Oh yang ku aing pamuka ke. Sok. Bilah jang barokahna. Ya, aduh yang make selang. Cakal ku maneh atuh cangkeul eta ka aing ngabadega. Sok.
Kangen. Karena ya berkah asarul mu'minin rahmatun. Mu'min mah rahmat kanya aso. Tilu kali itu sunatna. Tong dibeakeun batur ge hayangan tanu hareup sok sakali deui. Tika ngadeg-deg itu aku ah sok. Sok puyuk jang tilu kali. Allahumma barik lana. Allahumma barik lana. Lima rojak tanah wakina ada banat. Oh, uyuk jang. Atos. Tuna ku sorangan sia. Yang pangunakeun eta ku aing. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bawa sikat badag ka WC bersihan sing bersih tepi ka tempat wuduna bisi aya kolot tua bangka ayeuna tos tua renta asup ka pangudan asup ka WC ti soledat geuda blong labuh ku ayeuna urang bebersih katulungan syariatna ku urang leresek leres alhamdulillah ibadah lain ibadah ibadah beres salat Jumat tuluykeun kana musabaah naon cenah musabaah giridan anu 7 tuluykeun kana itirob mangga Lahilas tolil firda si angla wala aqwa ala naril jahimi pahabli tau saya anak tihang sing sumangat atuh sok bu mangi sarang bu ilahilas tulil firda syiangla wala akwa ala naril jahimi pahab Gusti abdi tepantos jadi penghuni surga Firdaus. Surga tempat anu suci sementara abdi bobolokot ku dosa-dosa panon pernah sok nonton dinaha. Ape. Lamun abdi yang jadi penghuni surga anu suci teh abdi kudu nyucikeun heula jiwaraga abdi tina pirang-pirang dosa sementara mesin cucina di akhirat neraka jahanam anu sakitu ngagolak seuneuna ampul ulah. Di dunia imah kahuruan bisa kene lompat kata tangga jeung baraya tapi lamun awak abdi kahuruan ku seuneu neraka disiksa ku Allah rek lompat ka mana rek menta tulung ka anak asaha anging amal keur di dunya leres kasih wala aku ala naril jahimi kukituna pahabli taubat tawagbir dunobi mugi Gusti ngajadikeun abdi hamba tukang tobat ka Gusti fa innaka ghafirun dambil adimi sesungguhna Gusti anu maha lautan hampura kana dosa-dosa hamba anu kacida pisan badagna mangpang mengpeng tobat ti ayeuna mengpeng hirup memeh datang mah maot mangkaning maot ngadadoho datang natara merete alim al mautu yakibata tang wis mantap la yastakhiruna sa'ata wala yastah dimun ketika malaikat Ijrail diperintahkan ku Allah nyabut nyawa sakabeh makhluk termasuk manusia mah bisa dipundur dipajukeun satunjang bias bener bisi saur Allah teh kieu marentah ka malaikat Ijrail sabab maot mah teu pandang bulu teu cacah teu menak teu beunghar teu barangsak teu gering teu cager teu ngora teu kolot bener saur Allah teh Ijrail kaula nun Gusti panyabutkeun nyawa jelema pemuda keneh make kopiah bodas cirina Gusti bajuna kaos abu-abu aya biruan
Ciri na Gusti make samping kota-kota kuarna beureum. Ciri na Gusti diuk dina korsi hejo. Kumaha tos sia? Teu acan da teu acan gaduh amal, Kang. Eh tadi ngadalil naon atuh? Ayo, tadi narewelang dalil dititah peh ti heula da teu acan cenah. Acan siap. Keun bae rek isukan ge asal husnul khotim. Khotim mah arek. Arek. Kalayan bu lah poho isukan tah. Akang 46 tahun, ujang sabaraha? 17. Ujang? 18. 18. Jadi pantas-pantas nu maot teh nu ngora heula nu kolot heula. Nu kolot. Tak ka aing nitah pae. Mempeng ora memeh datang kolot. Mempeng hirup memeh datang mah mau. Geus kolot mah Gusti gede kana buuk asal hideung jadi bo. Wadah. Nu bedegong mah disemir kuno hideung ada katinggal matching ku ABG jeung berondong sok geuleuh takan ini jeung aki-aki buuk disemir kuno hideung teu nyadar kana umur yen urang teh geus kolot. Angka nanamahan sesana ngura. Urangan dar camerok dangdan oge wedak di kanelan da moal pantes kulit peot wedak di kanelan najan sasenti wedakna tibatan pantes siga cireng gorengan bener nah gini kana ceuli budeg tongong asal nangtung jadi bengkung pan ngomong geus balelo geus kolot mah bener bener nini 120 tahun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saha eta? Abdi Ahmad. Cager Ahmad. Cager. Nini keur naon? Keur ngadonan wajid. Aya nu asa? Teu aing tadi mah lompat ka wetan. Dasar nini tanya wajid lompat ka wetan. Nini geus salat asar? Geus tadi pas sore ngan eueuh deungeuna. Hari ini umur sabara tahun tanya sholat eueuh deungeuna tanya wajib lompat kawetan. Umur aing mah 120 tahun. Nikmat panjang umur teh. Boro-boro nikmat Gusti. Keburu nginum heula. Alah urut kabeh cai teh aing mah. Baiklah tong tulus. Panya aing panjang umur teh nikmat ari pek teh geuning peuting rungsing loba ka pusing teh kaop lilir hese hayang molor deui teh ngan untung we anu hideung mawakeun cai. Jadi aing teh tulus nginumna teh ngan teu hideung manusa teh sugan pangmukakeun keur kolot. Untung we da sieun buru-buru dipaehan mangmukakeun. Bari awur-awuran teu begugeun. Nuhun kasep. Tuh jadi aing pahode. Berangga barung sinang liuk dengen liuk tewau dapu gege sasama manges mararawat. Saha? Icih belah kulon sasama bejana macena nges maot dipacok domba. Sadei? Ucu belah wetan nges maot kacuga aku tayu kotok. Ari aki bahala umur sabara tahun maotna? Aki maneh mangora keneh maot tate keur umur 45 tahun keur beujeuhna beg-beg beuheung beg-beg beuteung parukut bade aduan gagas sembada si Gagatot Kaca kasep siga Arjuna. Kunaon aki maotna? Tragis. Tragis kumaha? Pan aki maneh teh tukang nyadap kawung ka leuweung. Hiji waktu ini subuh nyeren lodong sadua-dua ari jrut turun ti leuweung di jalan gede aprok jeung walana tarumpak kuda. Sok diajak edan eta kuda kuda naon eta sok kuda pengkor cenah sok eta kuda edan eta lain lempang kalah di tejehan we hayo tuh sora kuda mah jang tingali ramona tiru lamun kuda na lompat gancangkeun lamun kuda na lempang launan. Tah, tilu lamun lima ramona kana kejo. Cicing tenang. Kunaon aki maotna?
dieksekusi kualana. Nah, baru kualana aki sehatnya nyolen maliem padahal lodong. Paeh aki maneh teh ngajor pak. Tisaprak aki maneh maot aing hirup sebatang kara. Liak dengen, liak tewau. Dan untung we aya dulur maneh di Jakarta. Cek dulur maneh teh nini kadieu atuh baturan we uing geus sasaha mah di dinya kan pangmesenkeun Grab. Aing teh teu apal jol torojo mobil ka hareupeun imah hurung herang. Sarareungit jerona teh jogna teh ararempuk dadamparna ge meuni kabersih keneh. Aing teh teu wani ka jero mobil mah kesnal ah dilaan we na aspal. Nah hari aing turun di Jakarta sanal aing eueuh nyaheuh naik ti Cijati jurun di Jakarta. Beleguk supir Grab teh aing teh ditepikeun ka imah. Gusti dipadoalkeun di terminal kapaksa di terminal aing naik di angkot. Kumaha lancar? Nya tadi carekan supir. Kumaha ngomongna? Nini, naha kolot-kolot hirup teh teu bener? Kumaha kitu jang supir? Maknya sajauh-jauh naik angkot mayarna kur 500 perak. Oh, ari sugan nini teh saridona saikhlasna. Di mana ya mer angkot saridona saikhlasna? Ah geuning tadi nu turun mayarna rupa-rupa teh sarua. Kumaha kitu? Aya nu 2000, nu 3000, nu 1000. Nini kupingkeun, nu 3000 eta budak SMA calanana abu-abu. Ari nu 2000 budak SMP calanana warna biru. Ari anu 1000 budak SD calanana warna beureum. Hor atuh wajar nini mayar gope ujang. Naha? Tuh panini mah teu di calana. Si goblok. Meung peung hirup memeh datang maot, meung peung ora memeh datang kolot. Da geus kolot mah pikun kadang-kadang di calana kadang-kadang henteu. Sok nong sih ya. Allah karimnya kasep iktanim homsan kobla homsin sababaka kobla haromika mengpengora memeh datang kolot tah ujang mengpengora ngus kolot mawatir ngumumkan waktu sahur di masjid adan kurang ngenah karengun lagi bener tuh kunaon ayana kompak berjamaah kunaon ayana satu batalion prajurit sukses di komando oleh satu orang komandan komandan tegas lantang angkat senjata right, maju jalan dina suku tentara sok aya naonan sepatu berarti sora sepatu bibir aing keher tadi kenal pot ena sepatu eta ka aing. Bayangkan elemon komandan batalion umurna ngeskolot 80 tahun ditah pensiun mungke kah yang ngomando wae pipi kemong gigi ompong nang tunggal rampel ngomong balelo pas nyiapkan anggota na angkat senjata gilang manyun nyalan tini mang maju kalakah mararanyun he tak buah-buah sia subuh ngurangan berjamah nu ada nasok kenalkeun aki-aki cara dor teh aki-aki adan asalatu hayrum minan naum cek ibu-ibu teh timah gusti asa dipepene si aki teh adan atawa bangbung hideung lain seri mikir budak ngora. Sok koh kol nata kol ku urang paling indah koh kol nangka kolot bari garing beduk manteng minang kapwe kulung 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 oh aing kohol namaneh bedugna sia tung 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 kita dugma hees sok adan adan ja Allahu Akbar Allahu Akbar Allah
Akbar. Kalau ikan, Mbak Malik. Kagok berontok, saya tulu ikan. Takbir. Aing meteri tah takbir. Mojo kan dua diponokan, jadi takbiran. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sok versi ujang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Ya jadi kari-karinya ada ya di mana sok manehan ah siapa teman tercager Allah lah jual di beset mimiti nah atau ponogela sok Allahu Akbar Allahu Akbar ini anjin sok maneh Allahu Akbar Allahu Akbar sedangkan mayat di jero kubur ini mah komo orang ngadek-dek deh. Ya, lamun urang teu boga status sosial di dunia, teu kasebut kiai, teu kasebut ajengan, teu kasebut ahli ibadah, teu kasebut ulama, sok ku urang hontal sebagai muadzin sabab di antarana musuh besar iblis adalah tukang adzan. Kanjeng Nabi pernah nanya ka iblis, "Ya iblis, kam ada'uka min ummati?" Hai iblis, sawai musuh besar anjeun ti golongan umat kami. Cek iblis kumaha? Anta ya Muhammad anjeun pisan Muhammad ka baginda Nabi musuh besar kami teh musuh besar iblis teh Kanjeng Nabi Muhammad tuluy saha ulama ul amilin tuluy saha al muaddinu fi khamsi shalawati jamaah anu sakumandangkeun adzan di setiap 5 waktu salat fardu jadilah orang hebat jadilah musuh iblis daek ujang jadi musuh iblis daek pegat sebalik ti dieu maneh maneh daek jadi musuh iblis daek ari maneh daek daek sieunon iblis ge kumaneh mah atuh digerang oge heuh oh paingah kunaon ibu iblis make mika musuh ka tukang adzan sabab tukang adzan sok kabejaan manjingna waktu salat jeung ngajak kana salat awal waktu berjamaah bener mengpengora tanaga urang gunakeun memeh datang kolot pan geus kolot mah pupujian ge lain bejaan waktu subuh lain hadirin geuragarugah gugah sahur geuragugah geus garugah mareka marana we eta mah ngomong balelo pikiran pikun bener tangis gugah rek marana we eta mah cen heuh sok kasih mengpengorak memeh datang kolot nomor katilu walikau awliyaihi tina poin anu kadua naon kasep sajabi ti urang ayana nganyangka kakasih-kakasih Allah di golongan para ulama adalah wassolihin sing meneng nganyangka solihin lamun urang hayang merdeka sautuhna leungit tina susah jeung bingung betul ayah di dia solihin ayah kan guru abi astagfirullah aduh gimana dengan bejaan tadi saya teh di dia mah solihnya sana sedami jami kasep tapi jami soleh ker ulama katami solihin nami na pas solihin akhlakna solihin hebat luar bi yes. Tuturkeun pisan ku urang eta mah komo bener ari solihin teh nu kumaha sajabi ti ahli ilmu punten boga pasantren henteu misalkan majlis taklim henteu ngan ahli ibadah salat 5 waktu tawaleh awal waktu berjamaah ngaderes Quran tara ka kantun gaduh hanca we tiap dintenna teh puasa Senin Kamis dikeureuyeuh berbagi ka parkir fakir miskin jeung anak yatim teu gadaguan boga duit gede aya dibikeun aya yatimna dibikeun aya yatim teu aya nu hadir yatim teu mana eta nu di panggung yatim kala ima kenekeun ima nu dihadap aya sok ka dieu kasep ka dieu yuk, lupa sih anak-anak. Kan dia? Yuk, nanya.
istrina, murangkali istri aja yatim. So kadia kadia jang kasep kadia. Ah hiji. Aya teh. Ah oh, kadia jang. So. Entong turun sok duaaneun. Duaaneun. Tah. Lahun arek oge, sok lahun jang. Sahana mika sep. Pahri. Pahri. Bapak aya kene. Aya. Itu nu ngantunkeun ramana ibuna. Ibuna. Oh ya, piatu atuh. Ibu aya kene. Teu. Tos ngantunkeun ibu. Teh yatim asli aya teu? Woi. Aya. Aya di dieu nu panggung yatim aya. Nu mana? Ngomong ka tadi. Alhamdulillah. Ya cepang jang tah. 50 ribu nujang, 50 ribu yatim. Nah, alhamdulillah. Nggak usah sing lareret. Alhamdulillah, hirobi alami. Ayah yatim tuh. Ayah deh itu. Tuh ayah. Wah, 45 mau kebot atuh teman. Nah, yos kasep. Ya. Nah, pasihkan. Kasaha. Nyah teka ibu nungis maut. Nyah. Ah, ibu nungis maut. Teku dipikanya kurang dihormat. Saur Kangjeng Rasul 1:3. Balik tidi ka bapakeun 10 ribu. Ka inungkeun 30 ribu. Sesana nujang 10 ribu. Rido. Rido. Pan urangnya ka inung. Najan nungis maut inung bere du. Uit. Kamana nganturkeun ka nungis maut? Maut di mana? Di kuburan. Berarti kamana ke? Kuburan. Ulah dicokot ku si eta. Lamun masihkeun ajis kan utos ngantunkeun lain ku ditunana kuburan. Mamah bisi bari jajan basrub mangga tadi abdi 30 ribu sanes kitu asupkeun kana koropak kana kotak A. Atawa pasihkeun ka yatim nu sanesna atawa ka jopo ka nini. Nini Ujang sodakoh mudah-mudahan ganjaran diduikeun ka ibu Ujang utos ngantunkeun amin. Amin. Ya Allah ya Robba. Amin. Atos yang mangalungsur. Ya aing can bayaran wae. Riweuh. Aduh. Sia ngeunah mah doh. Nya cepek we. Hayang rejeki siga Ahmad. Hayang. Bapak maot. Sok rek kumaha. Geun bae lah geus nya. Tah, sedekah ka fakir miskin jeung anak yatim. Amin ya Allah ya Robba. Amin. Amin. Ulah ngadaguan boga duit gede, boga duit loba bisi kaburu ku umur. Umur ceuk tadi ge. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, tanu kitu solihin teh jalma anu ahli ibadah. Amin. Amin. Komohe kabeneran inung bapak urang. Osok. Osok. Balik menta hampura menta doa. Osok. Kumaha ngomongna? Itu we. Ma bapak kitu we. Ah ngaruksa ki jelema aing mah. Kumaha coba sok? Ma bapak. Ditong teh balik ti pasantren inung urang eta jam 8 isuk keur acong-acongan di pangsolatan keur salat duha. Ditempo deui teh geus sajam keur muka Quran eta teh solihat. Solihat. Saha solihat teh? Awewe anu soleh. Soleh. Mudah-mudahan ibu rama urang saroleh amin. Mudah-mudahan pala putra putri urang dijantankeun murang kali anu saroleh solehah amin. Mampu menjembatani cita-cita kedua orang tuana amin. Jadi manusia anu mangfaat dunya akhirat mangfaat keur nusaba negara dan agama. Cek tadi kumaha khoslatani la syai afdalu min huma al imanu billahi wa naqulil muslimin iman kepada Allah jeung manfaat keur papada manusa mangpaat jelema beunghar keur saha manusa jelema beunghar mangpaatna keur saha keur anu miskin jelema ahli ilmu mangpaatna keur saha anu bodo nya hooh pejabat mangpaatna keur saha rakyat. Alhamdulillah mudah-mudahan ibu kades sing dimangpaatkeun jabatan amin lain dimangpaatkeun ku rakyatna sateh mangpaat keur mensejahterakan rakyat.
rakyat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayahna 25 ewan. Rido, rido. Ento kan padina mahan maneh mah beda. Ya, ujang mah 70, tak cokot di eta nya 20, maneh 30 rido. Rido. Nyaho dari tukang maneh mah dibonceng ta tadi ge. Jeung kasep sing saroleh amin. Amin barakallahu.